dakwah eta hukumna kumaha? Dakwah anu dimaksud eta metodenya seperti kumaha eta? Maksud dakwah eta kategorina. Ya dakwah mah lamun Itu maksudna kayak aya anu engkena hukumna sunnah ain, fardu ain, wajib kifayah, sunnah kifayah, kayak aya anu kitu tah. Ieu segi dakwahna menerangkan naon? Mengajak apa isbat? mengajak. Dakwah kan artinya mengajak. Karena kamar dia menang ilmu tadi sami sih di jemaah tabligh eta kan marahna fisabilillah khurul fisabilillah dakwah ilallah lebih kepada tadi itu. Dan kayak kieu eta. Ketika dakwah ieu aya syarat. Aya syaratna dina segat, dina mukalafna, atau dina tata carana kaifiahna. Ini ketika menyalahi aturan, ketika manehna engke mengajakna apakah memberikan keterangan langsung tina Al-Qur'an, apa langsung tina hadis, apa non ngaranna mengulas sejarah anu terdahulu supaya targib atau supaya ngabibita kembali di kana masa dahulu. Nah itu henteu hukum fardu ain. Hukumna. Iya, Artinya bisa umum. itu maksudnya bisa jatuh kana haram misalnya dakwah tersebut. Nah, orang ketika berbicara dakwah mengajak aya anu mengajaknya sesuai aturan kayaknya. Aya anu di luar daripada aturan. Pasti ia ngajak ieu kan kena kalimat-kalimat anu diajakeunana mawa dalil atau mawa undang-undang. Tah. Undang-undang ieu sesuaikah henteu jeung aturan syara Yang ada anu aya. Ari harapan mah ulah-ulah agama negara pun harapan mah atau ingin mensejahterakan. Ulah-ulah pemerintah pribadi pun ulah nu boga jabatan pribadi ge ketika berbicara kemajuan mah jelas yang maju. Fungsi aturan eta kayak orang-orang nyandakna kemana ya aturan aja. Tetap aturan sistem geus aya, sistem geus disadiakeun. Ti Rasul wafat geus disadiakeun dina Quran jeung hadis. Geus disadiakeun ieu hukum ti Rasul wafat sampaikeun ka kiamat. Dina Quran jeung hadis geus lengkap. Ketika ieu Rasul diwafatan ku pangeran, Al-Qur'an encan lengkap, urang protes ka Allah. Allah geura nyieun Quran lengkapkeun. Naon eta? Ieu sama sekali henteu berbicara tentang aturan qaid. Eta lebih kana keinginan. Bukan lebih karena peraturan. Keinginan jeung peraturan beda teh kira-kira. Beda jelas. Keinginan tetap kudu di bawah aturan. Ya. Keinginan dia tetap kudu di bawah aturan. Nah, jadi ulah sampai aturan di bawah keinginan. Keinginan anu kudu di bawah aturan. Jadi keinginan orang sesuai dengan aturan anu aya. Iya, aturan Islam otomat ini pasti kan. Aturan agama. Ini aturan agama, Bukan aturan Islam, aturan agama. aturan agama. Lamun orang aturan Islam sangat tidak bijak ketika orang ngucapin aturan Islam karena di dunia ieu lain orang Islam aja. Tetap kafir di Arab Saudi ge ngabogaan hukum. Karena naon? Allah nyiptakeun hukum eta ieu geus lain dina Quran deui. Geus langsung ke Allah ya. Amrun hiji Allah nyiptakeun hukum eta. Sistem eta amrun hiji. Engke amrun bil fi'li, amrun bit tarki. Amrun bil fi'li wajib, sunnah, jeung wajib sunnah. Amrun bit tarki haram, makruh,
khilaful aula amrun bitakhir wal ibah. Tak iya tah. Iya aturan ieu. Arek dina negara, arek dina agama, ieu eta. Porsina eta wadah. Jadi ketika berbicara umpama menceritakan Awas Khajraj, ieu mah lebih karena mengupas sejarah keinginan satu golongan, aya keinginan satu golongan anu hayang mengikuti jejak Rasul. langkah Rasul. Iya, kurang lebih seperti itu. Nah, Metode dakwah. nah eta mah satu keinginan, Iya. satu keinginan eta. Jadi Artinya satu harapan. betul harapan. Bukan berarti aturan. Seperti jamaah tabligh kan mereka dakwahna metode Tah. politik. Tah ayeuna urang nanyakeun jamaah tabligh. Naon anu ditabligkeun? Namun mereka lebih kepada anu sesama muslim mengingatkan ngajak sholat saling- jamaah. kalau dalam doa itu kan Berarti Kalau- sekelas amar ma'ruf nahi mungkar. sekelas itu lamun sesama muslim itu saling mendoakan, kalau jauh kalau dekat kita saling mengunjungi, saling mengingatkan. Nah, Beda. eta mah oke. Kedudukan sarana eta bukan hukum. Tapi padilah amal. Ya, terus lamun sama orang kafir kita mengajak ke Islam. Cuma Lamun sesama hak muslim semua Islam begitu ya. Nah, dakwahnya hak di situ. semua umat. Amar ma'ruf nahi munkar. Ya, Bukan cuma jamaah tabligh ya. Bukan. nah itu makanya disebut dakwah wajib itu cina aja. Di situ saling ingatkan. Kuntum khairat ummah ukhrijat linnas wa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hak semua umat bukan hak semua Islam. Karena umat lain Islam bae. Jadi eta mah ya lebih karena cita-cita meureun gitu nya. Lebih karena cita-cita golongan. Tah engke baru meureun setelah selesai manehna mengajak baru membikin undang-undang. Mungkin gitu meureun. Setelah Entos- ya umat Entos lamun undang tak ayeuna undang-undang umpama geus dijieun maka tetap henteu bisa diperlakukan itu Berlaku ya. Iya, karena tadi teh ya masih aya undang-undang anu berlaku. iya benar. Itu bisa. Maka tertolakna hukum syariat anu eta di Indonesia karena memang Indonesia sudah mempunyai hukum. Kuliahna boleh berbeda, kuliahna wajib sarwa, tapi juziahna wajib berbeda. Ayeuna ketika orang berbicara nostalgia karena sejarah-sejarah terdahulu, jeung dipake naon ka hareup. Aturan sarama sistem aturan wajib haram makruh sunnah mubah kalam mujmal kalam mubayan zahir ayat batin ayat mutasyabi ieu berlaku pikeun sekarang ke depan, bukan sekarang ke belakang. Kuari ka hareup, sekarang, besok, lusa, dan masa yang akan datang. Ibarat disebutna pikeun takbir, gambaran bahwa baheula perjuangan Islam seperti itu. Apa salahnya kita mencoba? Tapi cobaan ieu ketika aya di bawah sistem, aya di bawah aturan, teu bisa coba-coba. Teu bisa coba-coba arek barang jieun di bawah aturan. Ayeuna umpama dina jamaah tabligh, model hurufnya sok aya jamaah tabligh seperti itu. Tak iya manehna ge secara sara mah menyalahi aturan eta. Mana menyalahi aturan? Biasana tabligh eta ti masjid ke masjid. Sementara manehna boga kewajiban anu ditinggalkeun. Katakan istrina, katakan tanggung jawab dan lain sebagainya. Sekalipun geus terpenuhi napakahna, zahir batin tanggung jawab. Sarama ulah waka melihat kesalahan batur heula. Ulah waka lumpat kana tanggung jawab pikeun batur, sementara tanggung jawab anu aya dina awak manehna encan bisa terpenuhi. Aturan seperti itu tah. Tah ketika orang meninggalkan tanggung jawab, lumpat kana tanggung jawab nu ieu fardu ain, wajib tanggung jawab anu ieu sunnah. Ieu moal bisa
menyalahkan aturan ketika orang udah sunnah ninggalkan wajib dia menyalahi. Jeung orang kudu paham bahwa zaman ayeuna ieu zaman mempertahankan Islam, lain zaman merintis keislaman. Zaman baheula perang mempertahankan merintis karena keislaman. Zaman kuari mah mempertahankan, maka hukum lagi berbeda. Maka orang setuju ketika aya hiji jalma anu ngomongkeun mustahil hayang mengacu karena umat-umat terdahulu mustahil. Setuju. Sangat setuju. Abri dia nanya terus istri kan ditinggalin itu gimana itu kata saya itu ada yang 40 hari kan keluarnya itu enak ya. Ya kita siapkan cina. Hukum dakwah kumaha. Ya, orang berbicara aturan ya, bukan berbicara dalil, bukan berbicara undang-undang. Orang berbicara hukum. Berbicara KUHP na ya orang. Hukum dakwah kumaha. Sana. Bisa senang saja. Lamun orang ngucapkeun haram, setuju teh? Setuju. Naon dasar elana? Namun manehna dakwahna teu make ilmu. Nah. Dina dakwah manehna aya anu 40 poin. Sementara anak pamajikan wajib napakah. Geus dibekelan umpama napakah ieu lain lahir bae, batin. Engke lumpatna kena nasapi ketika seorang suami meninggalkan rumah, meninggalkan anak dan istri. Sekalipun napakah cukup lahir batin henteu kacukupan, ieu menyalahi. Tah, berarti kan dakwahna ieu engke lain menang pahala ya, lain menang ganjaran. Tapi enggak wajib. Haram hukumna. Haram hukumna. Encan ngucapkeun dakwahna mengupas ayat Quran. Secara gamblang berikut tafsirna, berikut diisbat. Sekalipun ieu pakarna tapi lain ahlina, lain jabatan bikin kaminya. Ieu dua penyalahgunaan. Katilu cicing di masjid. Cicing di masjid. Naon ieu menyalahi aturan cicing di masjid. Masjid lain tempat dakwah. Masjid mah dua peruntukan pikeun salat, peruntukan pikeun i'tikaf. Titik bisa. Emang benar Meskipun majelis ilmu, Meski majelis ilmu kumaha maksudna? Majelis biasa gitu. Ah eta mah teu jadi masalah sama. Teu jadi masalah. Cuman ke metode manehna. Ke cara pengkajian, cara musyawarahna. Interna eta apakah ngajak ka batur? Apakah anu diajakna, anu diajarkeunna hukumna fardu kifayah, fardu ain? Tak ieu mendorong karena gerakna sara ieu. Ketika fardu kifayah teu kudu ku manehna. Ku batur anu geus cicing di dieu geus cukup. Karena ke ayat ta'rif maku ila ba'dun saqatal haraj anil bakin. Teu kudu ku manehna. Eta mah lebih karena berbicara hikmah atau elat goiyah anu henteu bisa diterapkeun ngajadi hukum. Eta mah berbicara hikmah. Manfaat jelas aya. Amar ma'ruf nahi mungkar mah jelas aya. Bisa narikana kabagusan, ngajak kana kabagusan, pahala disebutna tadi teh fadhailul amal. Gitu. Lain hukum fadhailul amal. Berarti kan didinya poin pentingnya orang ulah keliru memahami hukum, memahami undang-undang atau memahami dalil. Nah, jadi ulah disamaratakan antara hujah, kias, jeung dalil, jeung ijma. Pokoknya hukum anu aya berjalan kan baheula eta. Raksa baheula eta. Toh dina buktina tahun berganti, bulan berganti, minggu berganti, hari berganti, menit, detik pun berganti. Iya beda-beda dina hukumna. Geus aya hukumna. Geus aya dina Qur'an. Geus aya dina hadis. Naon contohna? Rasulna geus diwafatan. Berarti contoh Al-Qur'anul Karim geus sampurna. Henteu karim Al-Qur'an ketika henteu komplit. Disebutna naon? Zindik. Zindik itu seorang muslim kan cuma fasik, berhakikat tapi tanpa tahu dasar syariat, bisa gitu. Maka
kembalikan manusia mah real fakta di lapangan iya anu ngajadikeun sabab ayana elak, iya anu ngajadikeun sabab ayana hukum. Ketika ngajak ya bagus daek ka ajak bagus lebah gitu nah, tapi sementara engke anu milu na manehna ninggalkeun kewajiban Indonesia jen tetep aya hukum di dinya. Karena ibadah iya henteu ngagantung kana tempat, teu kudu ka masjid bae maca Quran, teu kudu di masjid bae zikir, teu kudu di masjid bae ya, aturan mah seperti itu engke ngajalankan qaid mah seperti itu. Sekalipun di kuburan sah-sah bae ya, sekalipun di majelis sah-sah bae, di rumah sah-sah bae, di kamar mandi sah, bisa aya transportasi. Nah, kayak ambil tindakan ya sara ya makosi tetap kurang hukuman ya jelema ya anu dakwah ya henteu bisa langsung dipukul rata kurang anu dakwah wajib pahala mati syahid teu bisa gitu. Tentuan berlaku. Tetep aya syarat tindakanna ngabogaan rukun masing-masing, ngabogaan cara masing-masing, aya hukum masing-masing. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Rabbi fa'fa'na bibarakati wahdinal husna bihurmati. Rabbi fa'fa'na bibarakati wahdinal husna bihurmati. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.